Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun ayeuna pihakna keur memujehna ngitung level kawaspadaan dina hambalan kecamatan. Dina enas-enasna eta hal teh marupa salah sahiji dasar dibuka deui sakola, sangkan barudak bisa dialajar langsung jeung guruna di sakolaan. Satu tas robah ngagunakeun level kawaspadaan tina hambalan nasional, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun 22 kabupaten jeung kota asup kana zona resiko rendah atau kuning, sarta 5 sejena asup resiko sedang atau oranye. Eta leuwek anu 5 teh nya eta Kota Bogor, Kota Bandung, Kota Bekasi, Kota Depok, tur Kota Cimahi. Gubernur Gembohan ayeuna gugus tugas percepatan penanggulangan COVID-19 Jawa Barat keur memejehna ngitung level kawaspadaan hambalan kecamatan keur digunakeun minangka dadasar keur nyindekeun pembatasan sosial berskala besar atau PSBB tepi ka dadasar di pitembeyanana deui kagiatan dialajar kalawan langsung di sakolaan. Ridwan Kamil miharep kepolisian daerah Jawa Barat leuwih nalingakeun potensi sumebarna COVID-19 utamana di leuweuk Pantura. Masih ceuk Emil, nenehna Gubernur Jawa Barat patali jeung ketak ngalarapkeun denda keur warga anu henteu make masker di rohang publik, pihakna masih ngadago arahan pamarentah puseur ngaliwatan Kementerian Sekretariat Negara anu mangrupa instruksi presiden atawa impres. Ari ngeunaan regulasi dina hambalan Jawa Barat satekah polah diteuleuman dina wangun pergub anu ditargetkeun ngajanggelek sarta dilarapkeun dina poe Senin 27 Juli 2020. Ari sanksi anu ditibankeunana timimiti administrasi tepi ka denda. Budi Hartati, Bandung TV.